Atul eta mah encan. Ke air pan mencuk mah abi mah kieu. Sayau. Air pan mangga dihaturanan ah ka payunan. Etik ya salayong peting harita basa kuring jemanena basa patuker carita airapan anu bageur mere janji jeung subaya nu pinuh ku kaendahan mumbar lamunan ngajak hirup babarengan anjakan nikmat durian tersangka bet bisa pegat koreng miuni balebat ngan ukur amat asih kuring anu dibikin tanyana kening lengiten horeng peting air pan panungtungan sorak jalan masih kene air pan balian dinu sari saoke tetehna atrapi keluarga besar nusang sabir pada nyerangan hayu sok subhana oke okay, mangga peting harita basah kuring jemane waktu patuker cerita mere janji jeung subaya nu pinuh ku kaendahan airapan mikeun asih nu munggaran duaan ngumbar lamunan ngajak hirup babarengan anjakan nikmat durian tersangka berpisah pegat goreng miuni palembat ngan ukur orang peting panuntungan anjakan nikmat durian tersangka bet bisa pegat orang miuni balebat ngan ukur mata tibelan tengkeingan buhar
Asih kuring nu dibikin tanyana gening lehite. Orang peting pak.